Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Rekan-rekan yang tentunya semuanya saya yakin mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Di kesempatan kali ini setelah Idul Fitri kita rehat dulu selama bulan Ramadan, kita pun semangat sekali melaksanakan apa-apa yang tentunya sudah Allah perintahkan. Kapasitas dan kualitas ibadah tentunya kita tingkatkan juga di bulan suci Ramadan. Harapan ketika kita diperintah oleh Allah untuk melaksanakan ibadah dalam saum Ramadan, yaitu untuk menjadi orang yang bertakwa. Nah, hal itulah yang memang patut kita tunjukkan setelah selesainya kita beribadah di bulan suci Ramadan dengan melaksanakan saum dan ibadah-ibadah lainnya. Jadi ini juga ketika kajian ini dimulai kembali, ini menunjukkan sebuah niatan yang besar dari teman-teman semuanya untuk memperlihatkan, bukan mau ria, tapi untuk melihatkan hasil dari uh, bulan suci Ramadan. Jadi bagaimana derajat takwa itu kita dapat, ya kita tunjukkan di bulan setelah Ramadan. Mudah-mudahan apa yang sudah kita upayakan di bulan suci Ramadan dengan doa kita, apalagi saya sering ke teman-teman bukan setelah pas buka puasa kita ngedoa biar cepat diijabah. Nah, dengan doa itu kita berharap kepada Allah menjadi orang yang dapat derajat takwa. Nah, saat inilah mari kita teman-teman semuanya menjadi hamba Allah yang akan dapat ridhonya. Nah, salah satunya alhamdulillah di acara ngaji deui kita kembali di ruang inspirasinya Satlijan. Alhamdulillah Ustadz Yayan guru kita semua sudah bisa hadir. Ini merupakan sebuah kebaikan yang diberikan Allah pada kita semua. Tentunya pada kesempatan kali ini kita akan mendapatkan uh, sebuah nasihat tentunya bagi Abe Mameren. Nasihat yang tentunya kalau kita dengarkan lalu kita laksanakan pasti akan selalu bermanfaat bagi kehidupan kita semua. Oke, dari saya Abe sebagai tuan rumah juga pembawa acara tidak akan panjang lebar lagi akan saya sampaikan waktu dan tempatnya selega-leganya kepada guru saya Ustadz Yayan untuk menyampaikan apa yang akan disampaikan dan sudah disiapkan selama berbulan-bulan. Saat mangga wilujeng mudah-mudahan bisa bermanfaat dan kami bisa fokus untuk mendengarkan juga melaksanakan apa yang disampaikan. Terima kasih. Terima kasih, Boy. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Rekan-rekan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya secara pribadi mengucapkan tahniah taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus di bulan Ramadan kemarin yang telah kita lalui bersama. Dan alhamdulillah sebagaimana yang tadi disampaikan oleh Kang Andri Abe, mudah-mudahan derajat ketakwaan hinggap dalam diri kita. Artinya ketika ketakwaan itu bisa diraih, maka segala dosa itu insya Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya robbal alamin. Rekan-rekan yang dimuliakan Allah, sebetulnya banyak gambaran takwa yang disampaikan oleh Allah dan Rasul-Nya. Tentunya ketika ibadah Ramadan, terutama saum yang telah kita laksanakan, secara tegas Allah memberikan sebuah porsi targetan bagi kita. Bahwasanya saum itu kan la'alakum tattaqun.
supaya kita ini jadi orang yang bertakwa, artinya mengamalkan nilai-nilai ketakwaan. Sanggup untuk itu. Makanya dalam bulan Ramadan itu ini adalah bulan yang betul-betul patut kita syukuri. Artinya ternyata di bulan Ramadan kita bisa meningkatkan amal. Jadi artinya orang temenang letik hati. Ternyata dalam Ramadan orang bisa meningkatkan amal. Tentunya secara kualitas maupun kuantitas. Makanya yang jadi masalah bagi kita ataupun problem selanjutnya adalah bagaimana kita bisa menetapkan hal itu semua ketika kita selesai Ramadan, apakah konsisten nggak kita dengan apa yang telah kita tingkatkan itu? Artinya yang tadinya 11 rakaat kita laksanakan, mampu nggak di luar Ramadan yang 11 itu dilaksanakan? Kemudian ketika kita sanggup bersodakoh di bulan Ramadan, apakah sanggup nggak bersodakoh di luar itu? Ketika kita melakukan sholat berjamaah, sanggup nggak? Terutama subuh kan? Sanggup nggak subuh kita berjamaah di masjid tanpa ada sebuah hal yang istilahnya hoream? Karena kan subuh itu di Ramadan kadang-kadang masjid itu penuh. Dan di luar Ramadan ternyata masjid itu ada kemajuan, Kang Andri. Sapna jadi maju ke hareup. Ada kemajuan itu. Ya, artinya ternyata ada orang yang berhasil itu konsisten dalam kebaikannya. Artinya mudah-mudahan derajat takwa itu sampai. Ada lagi orang yang tidak bisa konsisten, inkonsistensi. Artinya nggak bisa mendawamkan lagi apa yang telah jadi kebiasaan sebelumnya di bulan Ramadan. Itu yang sebetulnya yang harus kita jaga. Makanya saya suka sarankan ya kepada masjid-masjid kalau selesai Ramadan buat spanduk. Dicari orang hilang. Yang biasanya ke masjid di bulan Ramadan, ketika tidak di luar bulan Ramadan, tidak lagi ke masjid. Nah, itu yang orang hilang itu. Sebetulnya seperti itu. Ya itulah barangkali realita yang terjadi. Nah, kita jangan sampai jadi orang yang seperti itu. Makanya betul, ketika ketakwaan bisa diraih dalam kehidupan kita selesai Ramadan, la'alakum tatakun, goyah, ataupun tujuan dari ibadah itu. Intinya apa? Banyak sebetulnya gambaran takwa di dalam Al-Quran. Kalau merujuk kepada hadis misalnya. Di hadis itu kan ketika Umar bin Khattab bertanya kepada Ka'ab, Ubay bin Ka'ab. Mencek urang mah bae. Kang Ubay, naon cenah ari takwa teh? Ka'ab menjawaban begitu. Kuring lempang di jalan anu pinuh ku cucuk, pinuh dengan duri. Maka saya hati-hati berjalan di jalan tersebut supaya si duri tidak hinggap kepada diriku. Supaya orang terkena ku cucuk. Artinya apa? Orang bertakwa itu hati-hati hidupnya. Makanya betul, orang Sunda mah takwa teh artinya teh taki-taki. Nah, secara sederhana, para ulama sudah menyimpulkan sebetulnya apa itu takwa. Takwa itu melaksanakan setiap apa yang diperintah dan menjauhi apa yang dilarang. Itulah orang takwa. Jadi kalau kita sudah sanggup melaksanakan semua apa yang diperintah, kemudian menjauhi apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, maka itulah gambaran ketakwaan sudah hinggap di dalam diri kita. Ari can kitu macan takwa. Nu dilarang justru dideketan, justru dikerjakan. Yang diperintah justru dihare-harekeun, justru tidak dikerjakan. Itu berarti belum menjadi orang yang bertakwa. Makanya sangat simpel sekali tapi memiliki makna yang sangat luas. Dan agama itu
terdiri dari perintah dan larangan. Sekali lagi, agama itu kan terdiri dari perintah dan larangan. Makanya kita dapat ganjaran itu, kita dapat pahala itu bukan saja melakukan sesuatu, tapi menjauhi sesuatu pun kita akan dapat pahala. Jadi menang pahala teh lain migawe wungkul, tapi ngajauhan hal anu teu kudu dipigawe, teu perlu jeung ulah dipigawe, tah eta teh boga pahala sarua. Makanya kemarin kasus muncul di bulan Ramadan. Ini dari feminisme liberal ya. Jadi mereka itu memaksa orang yang head, istri, menstruasi, ingin saum. Ngabodor cek simkuring. Hari kurmen hayang saum. Hari beres puasa, beres Ramadan. Tiung dilaanan deui. Nah itu kan feminisme seperti itu. Artinya tadi jadi migawe punya pahala itu bukan saja mengerjakan, tapi menjauhi apa yang tidak boleh dikerjakan pun itu akan dapat pahala. Makanya Rasul pernah mengatakan bahwasanya sodakoh teh lain ku duit wungkul. Tapi orang nahan tidak berbuat kebaikan, tidak berbuat kejelekan, itu adalah sodakoh. Orang nahan diri supaya teu maksiat, teh sodakoh kan. Itu diantaranya. Maka sodakoh itu luas sebetul cakupannya. Dan bukan berarti mengabaikan sodakoh dengan harta. Tetap sodakoh maku harta diantaranya. Tapi ada ketika tidak punya harta, ada yang lain yang bisa kita laksanakan apa? Diantaranya itu. Jadi nahan diri supaya tenyin kagorengan, tak eta teh sodakoh. Cek Nabi mah. Nah oleh sebab itu, maka nanti ada orang yang nilainya, yang derajatnya itu paling mulia. Makanya Allah itu tidak akan melihat, tidak akan memuji orang yang dari segi rupa, dari segi harta, dari segi keadaan dirinya, dalam arti fisik dirinya. Tapi Allah akan menilai hati dan amal solehnya. Nah, gambaran takwa teh gambaran yang ada di dalam hati kita. Makanya Rasul mengatakan at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa teh di dia, takwa itu di sini, takwa itu di sini, takwa itu di sini, sampai 3 kali Rasul mengatakan seperti itu. Artinya ini adalah sebuah pengendalian diri dari hati kita. Makanya Wahyu menjelaskan, Al-Quran menjelaskan. Nah yang akan dibahas hari ini, saya akan mencoba menggambarkan dalam surat Al-Hujurat gambaran orang-orang ataupun karakteristik orang yang bertakwa. Dari mulai ayat 8-nya sampai ayat ke-13 itu Allah mengatakan bahwasanya itulah tipikal ataupun karakteristik orang-orang yang bertakwa. Nah, saya sampaikan yang pertama di dalam surat Al-Hujurat. Ciri orang yang bertakwa itu, karakter orang yang bertakwa itu yang harus dimiliki oleh orang yang bertakwa. Itu digambarkan oleh Allah itu di antaranya yang pertama adalah apa? Siap untuk islah. Siap untuk berdamai. Kalau berbicara siap untuk berdamai berarti orang takwa itu pernah konflik. Ya. Jadi takwa teh pernah salah, jangan dikira. Jadi jelema bener teh pernah salah kade. Tak simkuring ka murid dia. Ka murid nu di sekolah. Tong loba alasan lah ka ustad. Ustad mah samemeh jadi polisi teh bangsat heula. Dengan bahasa seperti itu. Samemeh jadi polisi teh bangsat heula. Artinya tahulah karakter bangsat teh nu kumaha gitu. Tak tong loba alasan gitu nya. Nah, jika jelema ikhlas, jadi ikhlas teh kan artinya bersih. Nu bersih teh kotor heula kan.
Jadi jangan dikira orang yang bersih hari ini tidak pernah kotor heula anu bersih teh. Orang bertakwa pun seperti itu. Samemeh dia jadi takwa teh pernah mengalami sebuah hal-hal yang nilai-nilai ketakwaan mungkin jauh dari dirinya. Nah, makanya di sini orang yang bertakwa harus siap islah, harus siap berdamai ketika konflik terjadi. Makanya konflik itu selalu ada di dalam kehidupan. Yang namanya hidup bermasyarakat, yang namanya hidup berkeluarga, yang namanya hidup bergandengan dengan sesama manusia, pastilah pernah kagesek, pernah kateungel, pernah kabadung, pernah kaomongan, pernah segala macam terjadi. Makanya orang mukmin itu, mukmin yang baik itu adalah mukmin yang sanggup berinteraksi dengan yang lainnya. Jadi orang tetah dituntut ku Rasul mah supaya sanggup berinteraksi, melakukan hubungan dengan orang lain. Dan sabar atas gangguan. Ya yang namanya hidup kan orang boga babaturan, pernah kasinggung, pernah kaledek, pernah dibully, ataupun pernah apalah terjadi di dalam sebuah hubungan interaksi dengan yang lain. Nah, ciri orang bertakwa itu sanggup islah. Makanya tadi kata Nabi, orang yang mukmin itu kan orang yang harus sanggup berinteraksi dengan yang lainnya dan dia sabar atas gangguannya. Makanya kalau ada orang yang tidak mau berhubungan dengan orang lain, artinya mung orang mah gaul teh gitu. Jadi sosoranganan we eta mah hirup teh. Berarti dia itu sudah dipastikan orang tersebut itu tidak mempunyai nilai kesabaran. Lamun da urang anu sok garaul kieu mah itu insyaallah jelema-jelema sabar teh naon teh sabab urang mah sanggup sabar atas gangguan daripada orang lain. Ya pasti hirup mah bakal kitu. Dan orang bertakwa itu bukan hanya sekedar sanggup untuk islah, kalaupun dia tidak konflik, dia sendiri bukan pelaku konflik, tapi dia harus sanggup mengislahkan orang lain. Lamun dia mah diri nanti konflik, berarti dia harus bisa mengislahkan orang lain. Itulah orang bertakwa. Makanya di dalam surat Al-Hujurat itu Allah mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Tuh, kalimatnya fa aslihu. Kata Allah, ketika ada dua golongan, dua kubu dari orang-orang yang beriman, muncul urang mah pasea ta jalma mukmin. Iqtatalu silih perangan, silih paseaan, silih serang, silih hantem. Fa aslihu bainahuma, maka islahkan, damaikan di antara keduanya itu. Tak juru damai itu penting. Salaki pemajikan, para sea, bisa islah wae dan tidak cukup dengan kata maaf, mohon maaf. Orang itu tidak cukup dengan kata maaf. Kata maaf yang sebaik-baiknya adalah merubah perilaku. Itu bisa orang maaf, unggal ngizin kesalahan maaf. Kalau saya sudah membuat kesalahan lagi, saya minta maaf lagi. Ayo maaf saya. Jadi cara terbaik meminta maaf itu adalah dengan merubah perilaku kita. Artinya lamun orang pernah salah ka batur tong diulang deui. Teu cukup ku maaf wungkul. Wa in bagot kata Allah ketika masih kene ngangkrang, masih kene bugot, ihdahuma salah satu kubu di antara keduanya, alal ukhra kepada yang lainnya, faqatilul lati tabghi, maka perangan cenah lawan anu bugotna, anu salahna. Jadi yang harus kita perbaiki itu yang salahnya. Hatta tabi'a ila amrillah, sehingga kembali kepada perintah Allah. Tah eta tugas jalma takwa, tugas orang mah eta.
ketika ada yang salah, yang dihukumi itu adalah kesalahannya, bukan orangnya. Makanya nu dirobah teh kesalahanana. Fa infaat ketika sudah kembali kepada amrillah perintahan Allah, fa aslihu bainahuma. Islahkan, damaikan di antara keduanya. Kemudian kata Allah, damaikan itu bila adli, secara adil. Wa aksitu, dan berbuat adillah kalian, kata Allah. Innallaha yuhibbul muqsitin, sesungguhnya Allah hobi, mika cinta, suka terhadap orang-orang yang berbuat keadilan. Nah, inilah barangkali keadilan itu barang yang langka dan barang yang mahal di dalam kehidupan. Jadi Rasulullah justru ngajarkan adil teh lain ka mukmin wungkul. Jalma kafir sekalipun adil. Walaupun itu di luar kelompok kita, di luar agama kita, tetap orang mah adil mah harus ditancapkan, harus dilaksanakan. Makanya pemimpin adil itu membawa berkah. Kemudian doanya juga diijabah. Kan ada 3 doa yang tidak tertolak itu. Siapa? Pemimpin yang adil, orang yang lagi saum, dan orang yang terzolimi. Maka lamun urang ayeuna rumah sadidolim, sok ngadoa, itu tidak akan ditolak. Makanya pemimpin adil itu luar biasa. Suami adil di rumah, berkah di dalam rumah tangga. Artinya doa diijabah. Segala jadi kebaikan. Apalagi yang punya 2, yang punya 3, yang sampai punya 4, itu mau dituntut adil nanti benar-benar. Jadi adil teh kade lain sarua deh. Proporsional. Jadi menempatkan sesuatu pada tempatnya. Artinya hukum itu harus adil, sesuai diberlakukannya. Terus kata Allah, innamal mu'minuna ikhwatun. Orang mukmin itu ikhwatun, ikhwah, bersaudara. Jadi ikhwah di sini kan dikatakan bahwasanya sok sanajan beda beda nasab, lain sakaturunan. Urang mah jeung jalma mukmin teh dulur. Mun ceuk urang Sunda mah dulur patkuhinis gitu. Artinya tidak sebatas nasab ikhwah itu, tapi ikhwah di sini walaupun beda nasab tetap dengan orang mukmin mah kita ini adalah saudara. Saudara orang, dulur orang. Maka fa aslihu baina akhwaikum, islahkeun, damaikan di antara ikhwah itu, di antara dulur-dulur orang. Jadi lamun aya muslim jeung muslim parasehat tong diantar. Kudu nama diislahkeun. Tong ka jauh-jauh tatangga jeung tatangga islahkeun. Urang jeung batur islah. Itu harus seperti itu. Naon sababna? Ada parentah ieu ti Allah. Ieu mah memusuhan teh gara 3 poe pannya. Kudu nama batas akhir waktu teh. 3 minggu can akur keneh, 3 bulan, 3 tahun, 30 tahun can akur keneh. Ini yang menjadi masalah. Makanya masalah ataupun penyakit umat hari ini adalah rasa sehat. Antara muslim dengan muslim teh parasehat. Antara muslim dengan muslim itu tidak rukun. Makanya saya suka katakan, bukan musuh yang kuat, tapi kita yang lemah. Ada keretakan di dalam. Jadi muslim yang muslim teh gontok-gontokan. Gitu. Muslim yang muslim silih dedetkeun, silih silih hina jeung lain sejabina. Makanya bukan musuh yang kuat sebetulnya, tapi kita yang lemah. Karena kita sering konflik di dalam. Keretakan di dalam itu mengakibatkan musuh leluasa dalam menguasai kita. Ini bahaya. Makanya tidak ada jaminan ketika muslim
itu pasti akan dikalahkan dengan muslim lagi. Yang jadi jaminan itu dari Nabi, muslim mah moal eleh ku kafir moal. Itu jadi jaminan itu. Jadi Islam mah moal eleh ku kafir moal. Dina perang sekalipun enggak akan kalah. Justru yang tidak ada jaminan itu al muslimun mahjubun bil muslim. Jadi Islam itu terhalang dengan Islam lagi. Maka yang paling sulit untuk Rasulullah saja adalah bagaimana mengendalikan orang-orang munafik yang berbaju Islam tapi hati kafir. Makanya kekalahan kita itu biasanya diakibatkan oleh orang-orang munafik seperti itu. Makanya orang kafir kadang-kala mereka paham. Ada peribahasa Arab mengatakan, innal hadida bil hadidi. Besi, untuk menghancurkan besi itu dengan besi. Jadi itu bisa ngancurkan besi ku tahu. Terus banding. Ngancurkan besi, mah ku besi deui. Matakna ngebentrokkeun umat jeung umat Islam deui. Umat Islam jeung umat Islam deui dibentrokkeun biasanya. Marah mereka itu leluasa menguasai kita. Itulah barangkali yang harus kita waspadai sampai hari ini. Tak orang tuh ulah kepancing dengan provokasi-provokasi tertentu yang memang merugikan muslim itu sendiri. Maka Rasul tiba Allah langsung innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu baina ahwaikum. Jangan dibiarkan ketika konflik internal terjadi. Di jamaah ge sarua boy. Jangan biarkan konflik internal terjadi, lemah gitu. Makanya kalau kita kuat, batur nu lemah teh berarti. Lamun urang wani, batur nu sieun. Tapi lamun urang nu sieun, berarti batur nu wani. Kitu we lah prinsipna mah. Wattaqullah kata Allah itu. Bertakwalah kalian kepada Allah. La'alakum turhamun supaya kalian turhamun. Diberi rahmat. Nah itu yang di ayat 9 sampai 10 karakteristik orang takwa. Yang pertama apa? Sanggup untuk islah, berdamai ketika konflik terjadi. Dan bukan saja berdamai, tapi harus sanggup mendamaikan yang lainnya. Kata orang teh niar ilmu mah kudu ti ayeuna ti keur ngorak keneh. Supaya orang geus kolot teh mantes. Sok sanajan engke geus kolot ge tetep urang teh kudu tapakuh, kudu niar ilmu supaya leuwih pantes. Gitu urang teh geus kolot teh leuwih pantes, leuwih bijak. Naon sababna ilmu geus kakuasai. Ilmu sudah paham. Kapan jelema teh ilmuwan mah geus kolot teh teu ngeunaheun atuh. Ngomong geura emosional. Dikritik, ngamek gitu kan. Hayangna kumaha sorangan. Itulah karena tidak tapaku sejak masa mudanya. Tak urang mah kebenaran aya ngorah keneh, tapaku ti ayeuna, nyiar ilmu mah ti ayeuna supaya geus kolot teh mantes urang. Mun bisa mah geus kolot teh urang teh dipi guru bijak gitu. Maka pantes lamun ditokohkan teh urang teh kitu. Naon sababna? Ilmu. Maka semua akan kembali kepada ilmu. Sok ti ayeuna diajar. Yang ulah ngarasa telat, aduh telat saya geus umur sakit. Ulah, geus sok. Makanya Allah mengatakan wa ma yuridu Rasul mengatakan ma yuridillahu bihi khairan fa yufaqihu fiddin. Yang Allah hendaki kebaikan ketika dia paham terhadap agama. Jadi ketika Allah menghendaki sebuah kebaikan kepada seseorang itu diberi paham agama. Makanya lamun urang ayeuna paham agama artinya urang teh geus dibere ku Allah teh kahadean gitu. Di luar kita, mohon maaf. Ngaji ge
hanya sebatas mungkin saja tidak bisa ngaji. Urang mah geus bisa maca Quran norolang. Itu mah mungkin masih kene ba gitu kan. Iqra hiji yang diajar. Urang mah geus bisa nerjemahkeun, bahkan santri mah geus bisa nafsirkeun, geus bisa naon? Ngai'rab segala rupa. Ini adalah sebuah karunia sebetulnya ke urang mah. Naon? Kita ada dalam lingkungan pengajian, ada di lingkungan yang baik, deket jeung sumber ilmu orang. Yang ustad gampang, jeung ayeuna mah ustad teh datang sorangan, Pak. Artinya pan baheula mah hayang hadis, hayang ayat teh daratang ka ustad, ka ulama teh. Nepikeun ka jauh di jugjug angang di teang. Ayeuna mah ustadna nyampeurkeun, daratang mah ada kedul keneh. Ustad nyampeurkeun ayeuna mah. Ya, seperti itu. Mantap. Mun kedul ngaji ayeuna teh aduh kacida we. Ngomong geus kolot kedul ngaji kacida we. Ngan kade ulang teh ulah salah milih guru. Mun salah milih guru kadituna teh bakal salah nampa ilmu. Lamun geus salah nampa ilmu, salah dina perilaku eta teh. Tanya kade ya ulah sembarangan urang ge. Naon rek jadikeun quote sok urang ulangi. Ulah salah milih guru, bakal salah nampa ilmu. Lamun geus salah nampa ilmu, kadituna teh salah dina perilaku. Itu ya. Jadi orang mengenal sebenarnya ini adalah karunia dari Allah. Deket jeung sumber-sumber ilmu. Makanya masing-masing harus bisa menjaga keikhlasan itu saja. Nah, masing-masing harus bisa menjaga keikhlasan. Si guru ikhlas ngajar, si murid kudu ikhlas diajar gitu. Bukakeun hate teh. Ulah nepikeun ka ada nilai-nilai kesombongan di dalam kehidupan thalabul ilmi. Makana mun ustad mere ka murid teh ngaleungitkeun kesombongan teh. Naon sababna? Pan ustad mah biasana hayang dinang-neng guru mah hayang segala disuguhkeun, segala eh disampakeun. Tah hiji mangsa mah ieu mah sim kuring ieu mah. Hayang ngaleungitkeun kasombongan, urang guru nu mere ka murid. Leungit teh kasombongan teh. Naon sababna? Biasana mah sok hayang dipupusten kan guru mah nya dipupujen gitu kan. Biasana. Maka tetap hayang berkah mah kudu hormat ka guru. Hayang berkah. Itulah barangkali adab dalam mencari ilmu teh seperti itu. Yang mun bisa mah sedekah heula deui. Mun hayang ilmu mah pan kitu. Ka Rasul ge sedekah heula, nyieun heula kahadean. Gitu. Urang manganyang ka guru kan teu mawa udud-udud acan. Kalau kanyokotan udud guru gitu kan. Nah, ulah kitu urang teh. Mun bisa mah gitu sedekah heula gitu. Ngarah berkah ilmu teh. Oke, bersingkat saja. Karakter yang kedua dari orang-orang yang bertakwa yang digambarkan oleh surat Al-Hujurat. Karakter kedua apa? Tadi menaon, Neng? Sanggup islah ketika berkonflik dan mengislahkan orang lain. Nu kadua mah karakter orang bertakwa itu adalah menjauhi sumber-sumber konflik. Jadi ciri orang bertakwa mah kudu bisa ngajauhan sumber-sumber anu bakal nimbulkeun konflik. Di antaranya apa saja yang akan menimbulkan konflik itu? Teu pira sebenarnya mah. Tapi gak dampakna gede. Menghina teh ngahina teh bakal timbul konflik teh. Yang kedua yang akan menjadikan konflik itu adalah ngarendahkeun anu lain, merendahkan orang lain itu akan terjadi konflik itu. Yang ketiga, memanggil dengan panggilan yang jelek. Jadi nyebut batur teh nu panggilan-panggilan nu goreng. Anu dia sendiri nggak ridho dengan panggilan itu.
Dan yang keempat, loba sasangkaan goreng ka batur, banyak berprasangka, loba suudon ka batur teh. Nah, itu konflik terjadi itu bisa. Dan yang kelima, tajasus. Naon tajasus teh? Mencari-cari kesalahan orang lain. Dikorek we kesalahan batur teh. Nah, itu adalah sumber konflik. Dan yang keenam naon? Gibah biasa nama sumber konflik. Ngomongkeun di tukang, kadengeun jadi rame itu. Cigah gitu. Ngan lamun loba nu ngomongkeun urang berarti urang teh keur dihareup teh. Ya, lamun loba nu ngomongkeun di tukang berarti urang teh keur dihareup teh. Lamun anu hayang ngajungkirkeun urang, urang teh keur nangtung teh. Mun hayang anu ngagulingkeun urang teh urang teh keur nangtung. Da keur ngaguling mah naon atuh digulingkeun, da keur ngaguling mah gitu nya. Nah siga gitulah kalau di logika sederhanana. Itu ya 6. Itu teh gambaran dari ayat ini. Ayat surat Al-Hujurat selanjutnya di dalam ayat tersebut Allah mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu la yashar qaumun min qaumin." Heh, jalma-jalma nu iman, ulah nepikeun ka ngahina ka kaum nu lain. Hiji kaum ulah ngahina ka kaum nu lainna. Pan ieu mimitina urusan konflik teh syara teh di dieu. Komo Indonesia mah kan bineka, tunggal ika, berbeda-beda gitu kan. Tapi itu satu tujuan. Beda-beda ada orang suku bangsa saja banyak. Warna kulitnya pun berbeda-beda. Ini konflik terjadi sering. Itu secara umum. Di kelompok kecil masyarakat pun demikian. Menang orang menghina kaum yang lain. Asa ayakunu khairam minhum. Bisa jadi anu dihina teh leuwih hade tibatan nu ngahina. Makanya ayah sahabat nanya ke Nabi. Cek Nabi teh kieu. Cek Nabi teh. Jelema cenah geus ngahina bapana sorangan. Kumaha cenah Rasul ngahina bapa sorangan teh? Ku ngahina bapa batur, ku ngahina kolot batur eta teh sarua jeung ngahina kolot sorangan. Sok keur budak ngahina we urang teh bapa batur. Itu teh babaturan teh bakal ngahina bapa urang. Betul tidak? Bapa maneh sia botak. Aku mah bapa maneh cenah. Tuh, pada itu teh kitu. Artinya apa? Menghina orang tua orang lain eta teh sarua jeung ngahina ka kolot. Mata tong urang mah ulah ngahina bapa anu lain. Naon sabab itu mereka bakal balik menghina bapak kita, orang tua kita. Tega urang? Ulah. Ulah jangan sampai seperti itu. Wala nisaun min nisain asa ayakuna khairum minhuna. Di antara istri juga jangan saling menghina. Kan fanatik teh puntennya, mohon maaf Neng. Perempuan itu lebih fanatik dari laki-laki dalam urusan pergaulan. Sok tingali. Cemburing ngabandungan di sekolah. Budak awewe mah fanatik grup nate. Mun ieu tiluan tara jeung ulin jeung batur tiluan we eta mah. Betul tidak? Tuh ngakunya kan benar gitu. Budak lalaki mah ulin teh jeung sawe gedenya. Tuh. Itulah perempuan. Perempuan masuk lebih fanatik. Makanya disambung ku ayat ini. Istri mah ulah nepikeun ka ngahina ka istri nu lain. Bisa jadi nu ngahina teh nu dihina teh lebih baik daripada yang menghina. Wala talmiju anfusakum jeung ulah rek ngarendahkeun nu lain, rek nyela nu lain. Enggak boleh itu.
Wala tanabajul bil alqab, dan jangan membuat landian-landian ataupun gelaran-gelaran yang jelek. Mungen batur ge nya ge pegek disebut si pesek gitu kan. Mungen tak bahasa teh pentingnya Kang Gagan. Bahasa teh penting ya. Tong nyebut pegek si minimalis. Si minimalis. Lamancung. Nah, itu. Saya itu sebenarnya. Bi'sal ismul fusuku ba'dal iman. Panggoreng-goreng nang ngaran teh cek Allah mah si fasek saenggeus iman. Goreng teh. Wa malam yatub, kalau mah tidak tobat, fa ulaika humud dolimun, maka mereka itulah orang-orang yang dolim. Jadi lamun urang geus ngahina, geus nyela, geus ngalani nu goreng, itu teh urang teh geus kalebet jalmi anu dolim. Makanya kedoliman akan menjadi sebuah kegelapan di hari kiamat. Ade orang teh ngadolim teh bahaya itu. Poek di akhirat teh. Poek teh naon cilaka arti. Jadi cilaka orang yang dolim di akhirat. Senajan mau pahala sholat, mau pahala saum, pahala zakat. Ketika di dunia suka mendolim, beak tak pahala teh. Itulah orang-orang yang bangkrut kata Nabi. Orang-orang yang muflis. Entah kedoliman-kedoliman di dunia selesaikan. Bereslah. Lamun teh mah urang pernah ngadolim ka batur, sekurang-kurangnya lamun teh mah dina urusan harta, kembalikan sejumlah apa yang telah kita ambil. Urang pernah nyokot hak bagian batur anu lain hak bagian urang. Pernah maling, pernah segala rupa. Sok kembalikan dengan sejumlah apa yang pernah kita ambil itu. Kalau di dalam urusan kehormatan, sok urang minta hampura, lulubaran di dunia kene. Hampura akangnya baheula pernah kieu kana kitu ka hidup tok. Ti ayeuna lulubaran. Sebab naon? Lamun kabawa ka akhirat urang cilaka. Beak atau amalan urang teh. Itu. Makanya mun bisa mah urang teh selesai di dunia muamalah. Hutang kudu geus lunas, kedoliman sudah diampuni ke sesama manusia. Itulah barangkali selamat ya akhirat. Ka Allah geus tobat urang. Itulah selamat sebetulnya. Nanti untuk masalah tobat minggu depan bulan harapnya Gusim Kuring dibahas masalah tobat bulan harap insyaallah. Itu yang kedua. Yang ketiga. Sebelum yang ketiga ada ayat 11-nya Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh dhanni. Orang-orang beriman, jauhi oleh kamu itu kebanyakan prasangka buruk. Digoreng sangka we ka batur teh nya. Ulah teh. Goreng sangka we gitu. Tah makana urang teh mun bisa mah ulah ngajadikeun batur matak goreng sangka ka urang. Anu jadi tuhmah teh. Jadi batur teh geus nganggap goreng ka urang teh kulantaran perilaku urang ulah. Kan carita hadisna mah kieu. Ketika Rasul itikaf, istrinya itu ikut ku Rasul. Rasul tengah widianya diuihkeun, dianterkeun peuting-peuting teh ka bumina. Di jalan Pak Amprok jeung dua jalma ngareret ka Nabi. Curiga Nabi jeung saha jeung awewe duaan tuh. Yang namanya Nabi atuh public figure. Ya. Kemudian aya fenomena aneh ya Nabi jeung awewe. Langsung Nabi mengatakan, "Wattaku mawadi'atu hami." Maneh cenah kudu hati-hati kudu sieun kana hal anu sifatna jadi tuhmah keur batur. Jadi suudon batur teh ka urang gara-gara perilaku urang. Masuk ke pabrik minuman keras, ke pabrik AO. Urang teh moal nginum, tapi nanaonan make asup kanu kitu. Urang teh moal nginum. Kan batur bakal nyangka naon? Urang teh pasti nginum. Ka urang asup ka pabrikna.
Gaul jeung copet, da moal kacopetan kan urang teh ku batur bakal dituduh copet teu sieun mah da baladna tuh. Nya ge urang tara nyopet dituduh urang teh hiji mangsa mah da baladna. Tuh, sebetulna. Hendak berbahagialah urang teh, deukeut jeung jalma-jalma anu bener, deukeut jeung jalma-jalma anu konsisten dina agama, deukeut jeung orang-orang yang ya tadi saya katakan sumber ilmu. Namun cek bahasa guru simkuring mah, urang geus kaayaan kondisi kieu, geus alus di mata orang lain, sanggup teu mun mayar batur? Mun mayar kudu sabaraha? Penilaian orang lain terhadap kita baik itu, mun mayar kudu sabaraha? Tak jaga itu supaya urang teh teu jadi goreng deui, harus bisa menjaga. Tajauhan cenah suudon-suudon teh, sangkaan-sangkaan buruk itu. Inna ba'dad dzanni ismun kata Allah itu. Setiap prasangka itu adalah dosa. Wala tajassasu kata Allah itu. Janganlah kalian tajasus. Apa itu tajasus? Ngorek-ngorek kesalahan batur. Jika wartawan ya gosip ngorek-ngorek kesalahan artis teh. Jeung artis mah leuwih dibully, leuwih dihina, naik ratingna teh. Nya, matak keun bae lamun teh mah aya nu ka urang ngagogoreng, anggap we iklan gratis. Artis mah mayar hayang naik rating teh nya. Artis mah mayar hater teh dibayar. Urang mah hater teh datang sorangan nya teu kudu dibayar. Ngagogoreng we dina media teh, dina medsos teh gitu kan. Keun bae lah anggap we urang mah nu kitu teh naon? Iklan gratis we lah. Anggap seperti itu. Wala yagtab ba'dukum ba'don jeung ulah ngagibah dan sabagian maraneh ka sabagian deui. Ayuhibu ahadukum ayyakula lahma ahihi maitan fakarihtumuha. Nah hayang cenah salah saurang di antara maraneh ngadahar daging dulurna anu geus maot bangke mungban siga kitu. Tak lamun aya teu kapanujuan dihareup ngomongkeun dihareup ieu mah teu kapanujuan di tukang ngomongkeun. Nya dina rapat mah muhun-muhun di luar ngomongkeun ini yang salah. Dina rapat mah nya muhun setuju di luar rapat ngomongkeun. Nah itu yang salah gitu. Geus dihareup lamun aya tidak penujuan dihareup. Sok mun aya teh penujuan ka ustad dihareup. Ustad saya tidak setuju dengan ini. Sok Pak, teu naon atuh bebas. Ieu mah jeleumana geus ngaleos kakara diomongkeun. Nah siga kitulah. Jauhan urang. Makana salah sahiji hal yang dapat menurunkan potensi gibah mah naon cing? Urang ulah terlalu ingin tahu kehidupan orang lain. Tong hayang nyaho, wae batur urang teh. Ieu mah da batur kudu nyaho. Bae teh kahirupan batur kudu urang teh kudu nyaho. Tungtungna mah ngomongkeun pan. Nah itulah. Teu kudu kepo lah hirup mah. Teu kudu kepo dina urusan orang lain hiji mangsa. Ngarah terhindar dari hal-hal seperti itu. Sakitu we lah urang mah. Di naon? Disimpel-simpelkan saja. Tak lamun aya jelema teh geus hese diatur, geus ka urang teh ngewa jeung ngewa we antep we lah. Da geus teu bisa diomongan, geus ngomong mah pan dihareup. Geus urang mah nyarita, ngan geus hese diomeanana geus we antep da capek atuh beak energi urang teh. Urang mah kudu memikirkan kebaikan yang lain, ari ieu kalau kamikirkeun kagorengan nu ieu, capek atuh hirup mah. Tuluy we nu diurus teh kagorengan. Gitu. Nah, jangan sampai seperti itu. Capek menghabiskan energi. Yang terakhir, karakter yang harus dimiliki orang yang bertakwa itu adalah kesiapan
mengolah perbedaan di antara sesama menjadi sebuah kesepahaman. Tah ieu nu disebut ta'aruf teh. Ari urang jeung pamajikan beda teh. Beda itu mangsa kahayang pikiran jeung rasa teh kadang-kadang. Betul tidak? Program lagi kadang-kadang sok beda. Ini bekal ya ke calon pengantin. Beda tuh urang teh jeung pamajikan jeung salaki teh beda. Urang jeung kolot beda teh. Beda. Jeung adi jeung lanceuk beda kadang-kadang. Sim guring boga budak 5 karakterna ge beda-beda tuh. Nah, bagaimana perbedaan itu diolah menjadi sebuah kesepahaman ta'aruf teh ngaranna teh. Jadi saling mengenal, memahami, oh da si mah kieu karakterna, oh si mah da kieu kahayangna. Itu yang harus kita paham dari orang lain. Dan orang lain pun dituntut untuk bisa memahami kita. Terus apa? Arul teh kieu. Ieu mah pundungan, ieu mah henteu. Matak beda urang teh nya. Berperilaku si mah pundungan berarti ulah kieu ka si mah. Oh si mah da periang kudu kieu. Dak kadang-kadang nah ka si mah beletak. Nah, da ieu mah da orangna rileks. Tapi kan anu cicingeun anu ieu mah naon tersinggung orangnya gampang tersinggung. Yang kadang-kala seperti Putri Malu. Kumaha Putri Malu teh? Katodel teh lila rek. Kumaha teh kitu nya. Namun dina orang Sunda mah cukup triut di todel murungkut sih mah. Lila rek kituna teh tah. Aya tipikal jelema teh kitu. Matakna tumbuhan itu bisa jadi tipikal manusia itu. Jadi apa istilahnya ya? Siloka gitu. Eh, gambaran kehidupan. Aya nu sigah cukup triut jelema teh. Aya jelema teh anu ngagokan hirupna teh. Naon gagajahan gitu. Ngagokan anu alus. Gagajahan mah jara rangkung leuwih tibatan anu pokok. Gagajahan mah ngaranna. Aya oge anu kitu tah resepna teh dina tangkal nu lain. Nyokotan sari-sari makanan dari tangkal tersebut. Numpang hirupna teh. Naon teh ngaranna teh? Hah? Manganeuh benalu nya. Nah, aya jelema teh nu kitu. Mata harus saling memahami. Iya, murid kuring dua. Beda karakterna. Nu hiji barangasan. Nu hiji mah tenang, cicing. Gitu kan. Lamun geus amok kana eta tah nu paur mah nu cicing geus amok. Eta nu paur mah cicing, geus amok wah paur tah mah. Kudu siap rantai. Siap borogol tah mah. Nah gitu kan. Artinya masing-masing beda. Tapi kita harus dituntut memahami oh ieu mah kieu orang. Dan orang lain pun sekali lagi dituntut untuk memahami kita. Mata ke dia mangsa mah teu kudu sarwana lah. Kudu sarwana ya. Saya ingat ini kata-kata Isa Ansori, guru Persis, pernah jadi ketum ya, Isa Ansori. Kemudian muridnya itu Ustadz Latif Muhtar. Saya dengan Ustadz Latif Muhtar itu sajaman tapi itu panggih anak mah. Tak pernah panggih di Ustadz Latif Muhtar. Ramana Ustadz Iman Setiawan, Ramana Ustadz Ihsan Setiadi, Ustadz Latif Muhtar. Ada nasihat dari Isa Ansori ke Latif Muhtar. Kata Isa Ansori, Ananda biarkan orang keliru. Biarkan orang bersalah terhadap Ananda, tapi Ananda jangan keliru terhadap orang lain. Tong sarwana gitu. Bae batur salah ka urang, mangan urang ulah keliru ka batur. Gitu. Ulah sarwana. Da atuh seuneu jeung bensin mah atuh ngakedur kena teh. Geus ngelehan ka urang. Da bareuna ge hiji mangsa urang konflik jeung orang lain, batur saluhureun atuh dengar cadas hiji mangsa. Lain urang anu meunang, urang nu bubuk hiji mangsa. Nya geus urang mangelehan. Capek atuh geus we lah. Jangan keliru terhadap mereka. Da Allah mau masalah nilai atuh. Nu bener jeung nu salah moal masalah. Gitu ya. Supaya orang teh capek lah.
supaya orang teu menghabiskan energi. Umat teh kitu taresepna. Bentrok di jero arah saya. Di lingkungan ngaji ge bentrok teh tuh. Lingkungan masjid, lingkungan pengajian teh sok balentrok di rumah. Makanya di kudu eta arop kesepahaman di antara orang. Kudu mafhum lah. Oh, si mah dimafhum lah. Ada salah lah mau dimaklum geus urang mung dimaklum mah. Jelema gelo atau si maklum nya mafhum urang paham. Besi mah paham ya. Udah ieu mah kieu karakterna. Ieu mah yang dikieukeun hirupna. Tuh, madagna lamun ngagugu kahayang-kahayang jelema mah capek urang. Ngagugu kahayang jelema mah capek. Apalagi lamun urang cek Ali bin Abi Thalib berharap kepada manusia itu lelah. Kecewa berharap ke jelema. Berharap ke satu ya ke Allah. Fa ida paragta pangsab wa ila rabbika fargob. Ta fargob maka sa Allah lain ke jelema. Entak jelema mah tidak bisa memberikan sebuah kepuasan. Itu Allah yang akan memberikan sebuah kebaikan. Tadi itu nanti puas. Jelema mah moal bisa nya ge beunghar. Moal bisa mere terus atau terusnya moal. Jeung moal bisa jelema mah mere rata moal. Allah mah rata. Ku harta apalagi jelema mah moal bisa mere rata moal. Nya ge misalkeun Kang Andri Abe orang kaya. Moal bisa mere harta kanu lain rata moal. Sim kuring jelema beunghar misalkeun moal kabeh dibere rata moal. Mau cumpon. Tapi orang bisa rata mereka hadean ka batur naon? Wajah nu marah mah jeung hade akhlak tah eta. Bisa orang mereka batur ka hadean rata. Sim kuring seuri di dia memberikan kebaikan seuri kabeh kabagian, Pak. Nya kitu dibere duit. Tuh. Urang we boga akhlak di masyarakat nu halus, kabeh ngasaan ka hadean urang. Tuh. Da ku duit mah, ku harta moal rata. Itulah barangkali gambaran dalam kehidupan. Nah, harus ada ta'aruf. Makanya Allah menciptakan bersuku-suku, berbangsa-bangsa itu li ta'arufu, kan gitu kata Allah. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Allah, manusia, kata Allah itu. Manusia. Allah menciptakan, menjadikan kamu itu laki-laki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, dan menjadikan kamu itu berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Di Indonesia aja sukunya berapa? Itu banyak. Ratusan ya kalau nggak salah ya. Ratusan suku bangsa Indonesia teh. Ada Sunda, ada Jawa, Batak, Ambon, Bali, dan masih banyak yang lainnya. Kan gitu cek oma kayaknya. Suku teh loba. Kasup suku Roromeheun, suku Jabragurnya. Nah itu suku bangsa itu banyak di kita. Di Irian saja di Papua loba. Orang Sunda wae, aya orang Garut, aya orang Cianjur, aya orang Tasik, geus beda-beda tuh. Bahasa orang Tasik jeung bahasa orang Cianjur beda. Orang Garut geus beda deui. Garut mah naon cirina ujang. Saha-saha ujang we Garut mah. Jang Andri. Tim kuring PKKJ di Garut dipakainya jang ustad ka dieu cenah tuang heula jang ustad ke urang teh nya. Nah itu Garut mah ujang gitu. Garut mah ujang. Aceng we Garut mah. Aceng teh anak ajengan, aceng, aceng kata tulisnya aceng. Anak ajengan. Aceng teh. Ada kapungkur di Pamengpeuk aya ceng ojo. Ceng naon pokokna. Ceng teh anak ajengan, ceng teh. Lain cenglung. Cenglung masih itunya. Si Jackie Chan cenglung tuh. Inna akramakum indallahi atqakum kata Allah teh. Nah, Allah menjadikan berbangsa-bangsa bersuku-suku itu lita'arofu supaya saling mengenal. Beda-beda kan jelema teh. Makanya Allah menilai itu, memuji itu bukan karena fisik, bukan karena suku bangsa, bukan karena kekayaan. Tapi menilainya apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah itu yang paling takwa, taeta. Nya ge hideung urang teh kulit teh tapi takwa mulia. Nya ge urang teh teu pati beunghar tapi takwa mulia, apalagi paling takwa
mulia. Nya ge urang teh teu pati beunghar tapi mempunyai nilai ketakwaan, paling takwa mulia teh di hareupeun Allah mah. Itu tah sugan ku Ramadan ieu teh urang teh bisa ngajauhan hal-hal sifat anu tadi. Cek Nabi kan wala tajassasu maraneh teh cenah ulah tajasus. Naon tadi teh? Tajasus teh? Ngorek-ngorek kasalahan batu. Mimitina mah kieu Nabi teh la tahasadu maraneh teh ulah rek silih hasud cenah. Batur boga motor omongkeun riba hasud teh jelema teh. Teu nanya heula kanu bogana teh. Ieu meuli motor kumaha teu nanya heula apa ceuk batur oh si cenah nganyuk wah riba tuh. Hasud teh tipis teh. Mata hasud mah hayang leungit kanikmatan we di batur pindah ka manehna teh jelema hasud ngaranna. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, itu jelema hasud gitu teh. Kita kurang teh kudu minta panyalindungan supaya jelema teu hasud naon. Dina surat Al-Falaq pan geus dibaca kurang teh. Qul a'udzu birabbil falaq. Terakhir naon? Wa min syarri hasidin tah ida. Urang teh kudu minta panyalindungan ka Allah ti jalma nu hasud nalika hasud. Nah, tadi berarti mata kasud orang, ka orang teh naon? Aya kaleuwihan di diri orang. Batur hayang nikmat eta. Kemenang cenah hasud eta, cek Nabi. Wala tanajasu jeung marane ulah tanajus. Nimprang harga nu lain. Batur timprang sia ku urang. Batur rugi tungtungna ta eta tajasu, tanajus teh. Wala tabagodu jeung marane ulah rek silih emosi ulah rek pasea silih amekan. Nu loba ngamek mah biasana darah tinggi naik pan si kondisi darah teh. Tak ngaruna tong amek-amekan wae bisi darah tinggi. Gitu jika pemain Indonesia teknik rendah darah tinggi pemain Indonesia mah. Liga Indonesia namun liga luar negeri Eropa teknik tinggi darah rendah. Teknikna tinggi atuh batur mah. Urang mah teknik rendah darah tinggi. Amok-amokan we kabeh nuju ka wasit. Gitu we wasit goblok we urang mah. Hirupna teh. Wala tadabaru jeung marane ulah rek silih tonggongan, cuek, acuh jeung nu lain teh gitu. Ah teu dianggap we batur teh cuek, acuh. Sabodo, ulah. Komo ayeuna urang boga dulur di Palestina keur dieu teu meunang urang teh cuek minimal ngadoa tuh urang teh. Ngadoakeun atuh teu boga keur nyumbang-nyumbang acan gitu ka ditu teh ngadoakeun we. Cing kuat mereka itu. Komo cing ditumpur ludaskeun musuh-musuh teh nya. Itulah cing bere kasabaran kaum muslimin di sana. Minimal urang teh ngadoa kekuatan urang teh di dinya di antarana ku doa. Ieu mah kalaka ngagogoreng Palestina. Kalaka mela Israel di urang teh aya dina medsos. Kalaka mela Israel. Gitu. Lah ulah acuh urang mah dengan sesama gitu kan. Wayahna kudu saling perhatian, care gitu urang. Kita kudu di pikiran urang mah sia eta ngewa wae ka urang euy, baheud wae ka urang, ngomongkeun wae ka urang. Mungkin urang kahadean urang ka manehna. Tak ieu lah gambaran simkuring. Kali-kali mah bere hadiah atuh ku urang teh. Kali-kali urang mah ikhtiar we nya supaya si eta penilaian ka urang teu goreng bere hadiah. Tahawadu jeung Nabi teh. Kudu merek kudu silih bere hadiah ngarah aya kanyaah di antara urang. Timbul kanyaah sok urang. Ka pamajikan sok bere hadiah. Hadiah mah tong jauh-jauh bawa ka Borma. Nya nyerpis nanti kitu we urang. Tong jauh-jauh bawa ka Borma atoheun teh jauh bager ka urang teh. Nya ganyang kayak kitu mun boga. Nyerpis pamajikan mah gampang kan. Tong Borma atulah pasar tongeng we heula. Nah, nyerpis pamajikan mah bawa ke pasar tongeng.
Neng Ayu mau mana? Neng Ayu mana? Genah Neng Ayu di servis wae ku Andre Abe. Bawa ka laut, bawa ka tempat dahar, bawa ka ditu ka dieu di servis. Lamun teu kitu bahaya. Nya, harus diservis pamajikan urang teh bawa ka Borma. Ngan kade bawa ka Borma teh leungeunna tungtun we terus bisi ngoloyong kana tempatan nu tambah bisi tutunjuk kana barang nu alus. Urang teu boga duit pan lieur teh teh. Nah kitu di antara namanya artinya ulah cuek lah urang teh jeung nu lain. Peduli, ulah paduli. Peduli ya, peduli dengan yang lain. Wala tadabaru ulah silih tanggungan teh tadi. Wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din. Tah ulah nimprang harga tah kitu. Wa kunu ibadallahi ihwanan jeung kudu jadi maraneh teh hamba Allah nu duduluran. Ikhwan teh batak di urang mah istilahna ikhwatu iman. Nah, eta teh kudu jadi hamba Allah. Sok sanajan beda nasab tapi urang mah ikhwan. Beda katurunan urang teh. Jauh tuh. Tapi urang mah ikhwan, dibeungkeut ku Nabi teh. Jadi ikhwan. Al muslimu akhul muslim kata Nabi itu. Muslim itu saudara muslim lagi, dulur yang muslim deui teh. La yazlimuhu ulah rek ngadolimna, wala yahduluhu ulah rek ngarendahkeunana, wala yahkiruhu jeung ulah ngantep gitu. Ulah ngarendahkeun, ulah ngahina, ulah menelantarkannya. Oh, teu meunang. At-taqwa hahuna kita cina tadi. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Wa yusiru ila sadrihi salah samaratin. Rasul teh isyarat kana dadana 3 kali. Tah takwa mah di dieu, takwa mah di dieu, takwa mah di dieu. Takwa itu di sini, takwa itu di sini, takwa itu di sini. Beda jeung si itu. Cita-cita tak sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini gitu. Iya mah Nabi mah at-taqwa hahuna. Takwa itu di dia, takwa itu di sini. Bihasbi mri'in minasyari ayah kira ahohu. Cukup cina bagi seseorang itu berbuat kejelekan ketika dia menghina saudaranya. Al muslima anu muslim deui. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Setiap muslim itu kepada muslim yang lainnya haramun. Terjaga. Haram. Damuhu darahnya. Wa maluhu hartanya. Wa irduhu dan kehormatannya. Nah, orang tuh saling menjaga nih. Darahnya ulah ngocorkeun getih batur. Batur di teungeul ke urang nepikeun ka boloboran getih ulah. Wa maluhu jeung hartana, jaga hartana. Nyaga linu urang ieu harta batur, heuh jaga we ku urang. Matak ngarona teh jeung simkuring mah berpahala. Piket di pasantren teh gede pahalana teh teh. Ibadah naon ngajaga lembur muslim teh teh. Kan urang mah muslim unggulnya. Matak ngarona teh pahala keur urang mah naon ngajaga lembur kampung muslim. Komo ngajaga pasantren, ngajaga aset agama tuh. Sebetulnya masih gak gitu. Wa irduhu dan kehormatannya itu terjaga. Oleh sebab itu, geus urang mah mah urang introspeksi diri pribadi kita masing-masing. Jadi bagian tubuh yang paling penting itu ternyata bukan jasadnya saja, tapi hate. Nah, nu paling penting mah hate. Cek Nabi. Jadi hate urang teh kudu diperhatikeun. Urang sebagai muslim dibanding jeung nu lainna kan bae lah nu lainna mah nomor berapa gitu. Iya hate ya nomor hiji. Pentingkeun. Prioritas. Jadi bohong lamun aya jelema ngaku muslim tapi teu merhatikeun hatena. Ah, bohong. Ya, mudah-mudahan urang mah sanggup pikeun hirup rukun, damai jeung nu lain. Ningalikeun Islam yang sebenarnya itu seperti itu. Rukun jelema muslim.
Ya orang kan enak bisa nganilai. Lamun orang akrab kene jeung hasud, akrab kene jeung tajasus, akrab kene jeung hal-hal anu tadi kusim kuring diuningakeun, berarti acan orang teh can paling takwa orang teh, can sempurna nilai ketakwaan orang teh. Lamun orang masih kene akrab jeung pagawean-pagawean, amalan-amalan jiga nu tadi disebut. Nah, mudah-mudahan ku Ramadan ini momen ngabalikeun deui jati diri orang nu tadina goreng jadi alus, nu tadina kurang takwa jadi takwa, nu tadina takwa jadi makin takwa, paling takwa. Itulah orang yang mulia di hadapan Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan kasiran ke Ustadz Yayan yang sudah menyampaikan materinya. Luar biasa. Mudah-mudahan kita semuanya mempunyai spirit ataupun semangat yang luar biasa juga untuk melaksanakan hal-hal yang seperti di bulan suci Ramadan. Yang mungkin kalau udah Isya kita sholat terus langsung taraweh kan pengganti tahajud ya. Apalagi kalau rekan kita agan-agan gitu kan tahajudnya teh siang malam gitu. Mudah-mudahan ya sekarang di bulan suci udah beres. Di bulan Syawalnya mulai lagi nanti tahajudnya ya dikereuh lagi buat teman-teman semuanya. Mudah-mudahan Allah memberikan ridhonya kepada kehidupan kita semua. Dan saya dicukupkan segitu aja. Mudah-mudahan untuk minggu depan mari kita lanjut kembali kajian di Galeri Sotajen. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.